kabur kemana mana kajang mau situ pasti anu nyaboknya. Iya. Pasti mana noong pamajikan batur anu kermaninya. Betul kan? Kira aku mana yang mana kajang mau situ. Oleh sudah banyak orang. Tapi sudah capek-capek butut dah. Sarangut. Maling sena capit butut oge menikah ka nyahoan. Bu guru heula yeuh ka dewek. Na kumaha kerah malingna? Sena capit. Bisa dipake ku anu boga anak. Terus ku uing teh dipenggat di dudut, rek dipaling. Adat mana teh ka uing kan? Uing dikebugan. Komplong semua satu. Aduh, banget tuh yang beri udah mau-mau gak belahan anak.